Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah mitra-mitra kaum pendaku sadayana urang masih kana tiasa apa tepang kanggo deui tiasa sasarengan deui sok sanes sepung di jumantara kelangkungan channel Sisma Bakekok. Alhamdulillah dina dinten ayeuna urang teraskeun anca dongeng ketunda dina dinten kamari jejerna nyaeta na Bayu Lawen. Mudah-mudahan kana ieu acara dongeng Sunda karya Aukok teh sing ngajantenkeun panglipur kalepu panggabaran mana hiburan ka mitra-mitra sadayana di mana wae ayana di seklukna anu sami-sami mika cinta tur mika resep kana seni budaya Sunda eta nyata ngamumule seni urang seni tradisional Sunda. Mitra kumandra ramang sadayana nuhun pisan atuh pamida mang mah tapi cenah anu diharepkeun siang cenah pingina atuh sapados teh kolong teh kana waktu mangga urang dilajengkeun wae dongeng Sunda teh wilujeng ngamukeun wilujeng manco dina HP-na sawang-sawangan prung. Para mitra kaum dangu sadayana. Warga-warga urang desa didinya. Anu memang terus berjaga-jaga cek peribasana. Sebab memang loba kejadian samalah aya budak parawan ono. Geus laleungit urang leuwih aya tiluanana anu leungit nepi ka kibari encan balikeun. Datang turang geulin lebok maung tapi dibawa ku para karaman. Mangkaning aya salah sahijina nu rek dikawinkeun dibawa we ku para karaman. Dua kampung jeung sabalad-balad anu rek kaleos harita. Barang harita rek kaleos pisan kan plesat harita katingali aya nu ngajorelat. Jadi gede harita nangtung di hareupeunana. Kakak eta jalma teh seuri. Hiji pemuda nu buhukna duriwasan atanapi riakan. Panjang katabaku angin. Reka mana ieu teh dulur? Make jeung abring-abringan sagala jiga hayam anu keur ngasuh anakna ieu teh. Jalma urang warga di dinya nu dipingpin ku tua kampung anu keur rongarona teh dak dumadak eureun sapada hari eta. Panonna sararea nu neuteup ka eta budak pamuda atanapi katangtungan hiji lalaki. Anu buukna panjang ngarumbay ririakan katebah ku angin. Sedengkeun tina tongongna harita katingali aya pedang mendekat cida pisan. Panjang jeung mantak. Pinuh ku karisma. Teteup seukeut harita manehanana. Ka warga-warga urang dinya anu nitenan sigana teh hiji-hiji. Kunaon ngadon ngaharuleng kawas kitu heh? Sadika teh. Ketua kampung harita. Ula anu ngaran Ki Pedang Sambang. Ki Pedang Sambang. Benar. Geus ngadenge ngaran kula. Sararea harita ting rareret ngaran ngaran sareuwas nakaranan papang kudu papangih jeung Ki Pedang Sambang. Ari Ki Pedang Sambang teh hiji jawara pedang anu gagah sakti. Anu cenah bejana mah diantara jago-jago pedang mah can aya nu pernah ngelehkeun Ki Pedang Sambang. Anu cenah ceuk beja mah dina nyokot pedangna oge sok tara kanyahoan nyaho-nyaho geus aya dina dampaleungeun bakitu gerakan anak gancangna kacida. Dua kampung harita nu neuteup seukeut. Jadi anjeun teh Andika teh Ki Pedang Sambang. Bener. Kaula Ki Pedang Sambang. Hampura. Kaula nanya cologog
Aya naon? Datang ke kampung kula. Meureunan datang ke kampung anjeun oge sarua. Eueuh pantangan lain. Bebas kaula rek datang ke kampung anjeun atawa henteu. Kunaon siga anu sieun sagala rupa? Kisana. Kampung kula teh keur kameunangan musibah. Musibah, musibah naon? Di dieu loba karaman, samalah loba barudak-barudak parawan anu memang laleungit. Kaitung ku kula geus aya tilu warga kula anu leungit mangrupakeun sakabehanna budak parawan. Saha anu mawa? Jelas anu mawa na hiji jalama. Hiji rampok atawa karaman anu sering nyambang ngacak-ngacak kampung ieu beri sagala dirarat. Kunaon lain dilawan? Nya kitu. Lain lawanan kula, kula sakadar. Rakyat biasa, warga biasa, nutang tuna lain jawara, lain jago. Di mana kaula bisa ngalawan jalma-jalma kitu? Oh. Kira-kira saha anu geus wani-wani ngalakukeun kawas kitu ka Andika, ka kampung di dieu, ka warga di dieu? Nurutkeun beja anu memang katarima ku kula tur jalmana sorangan anu pernah maling tur ngadenge. Tur bebeja ka rahayat urang dieu. Eta anu ngaran jati kunang. Saha jati kumbang? Jati kumbang. Jati kumbang teh mangrupakeun karaman. Karaman, bener. Di mana padumungkeunana? Kaula we sorangan teu apa. Teu apa? Teu apa? Kula bisa mantuan ka anjeun. Anjeun geus pernah ngadenge ngaran ngalan kula. Kaula memang geus pernah ngadenge. Ngaran Andika nyaetana di Pedang Sambat. Kaula bisa mantuan karena naon rupa nu jadi kasusah anjeun. Tapi aya hiji syarat. Aya hiji syarat. Bener? Naon syaratna di sana? Ari syaratna nyaeta kaula menta hiji hayam camani hideung anu memang bener-bener camani. Aya dua na. Camani. Rarea ting rarea lantaran mana aneh. Persyaratan tebet camani. Bener. Kunaon maka jeung Sri Wihanu bingung segala rupa. Nah salah jeung ucapan kula. Ke di sana. Maksud anjeun teh hayam camani. Bener. Ayam camani. Buka dua nak siapkan kelapa hijau. Buka tilu nak siapkan bubur bodas, bubur berem. Cara rea beki bingung, beki kerung nak keranan sebab ia merasa sajen cara cek pikir nak. Kanggo naon kisana. Tegudu nyawa ikanggo naon nama. Lamun saluyu jeung panuju kana naon rupa paminta kula, kula bakal ngalaksanakeun tugas kula. Kula bakal meresan sakabeh jalma anu geus jahat ka kampung ieu. Katut kula oge bakal bisa malikeun di awewe anu memang geus dipaling.
Lamun tema eta awe mesikeun aya di kieun. Sararea anu ngaulang anu bingung. Nah, persyaratan tebet anehna keranan cenah. Lamun persyaratan anak kudu digantian eta kunaon mah nya pakahati. Ieu mah bet kudu kusasajen sagala rupa. Kumaha ngadon teh harulang kawas kieu teh? Satuju henteu, lamun satuju kaula arek ngalaksanakeun tugas ieu mantuan ka Andika sakabeh. Lamun teu satuju kaula rek nuruskeun di perjalanan. Di sana. Langkung saya ayeuna mah ngiring we sareng kaula atuh kalaresan kaula teh tua kampung di desa. Kaula perlu imah anu kosong. Aya di antaranana imah anu kosong. Sararea tingraret deui ngarantaran bingung di mana imah kosong cenah da kabeh oge ngeusi imah. Pok tua kampung harita ngomong deui. Urang diemutan heula. Bumi kosong. Ya. Hayu maksakeun mah panginten aya. Priogi nu bener kumaha? Bah, nu penting mah kosong. Perkara alus jeung gorengna teu jadi masalah. Nu penting kosong ulah kaganggu ku sasaha. Lamun bisa tempatan nu nenggak. Sararea sanajan bingung sanajan heran, tapi manehna perlu bantuan. Ieu jalma anu memang haat bantuan ka dirina. Sae pami kitu mah. Cuma enggak pami ayeuna pami ieu mah urang ka rorompok abdi. Alus, alus, lamun kitu mah. Ayo. Sanggeus puh kitu harita. Pring we eta abringan teu ngiring. Milu. Dua kampung anu leumpang teu heula harita dituturkeun ku Ki Pedang Sambang. Sararea sanajan leumpang na bari bingung bari heran. Kunaon ieu perla eta pamentaan ti jawara teh beda. Biasana mah kudu disediakeun teh duit, pedang, awewe jeung sajabana. Ieu mah nu kudu disediakeun teh ngarupakeun sasajen katut ka bubur bodas bubur beureum wae ge aya. Kopi teh mah sagala rupa aya, nog meureun sakalian aya. Ting sarden cis ting aya ting moal. Di jaman harita mah eueuh sarden cis. Dukung sirila abringan harita nu geus nepi ka imana tua kampung. Teh jawara anu ngaran Ki Pedang Sambang ari terurat-terurat ka kenca jeung ka katuhu. Samemeh ka asup ka jero imah teh ngagebrigkeun heula suku. Siga aya rareged anu memang kabawa ku diri. Sedengkeun jalma anu keur ngintip nyaetana Nyimas Kania Dewirat. Anu ngarasa aneh, ngarasa heran lantaran manehna nyaho pisan tur ngadenge pisan naon rupa anu diom anu dipenta eta ku budak. Atrapi ku hiji jawara anu ngaran Ki Pedang Sambang. Nyimas Kania Wirat harita kerang kerung rasa bingung. Tapi nu antukna manehna surti. Tangtu beda jalma beda cara. Tapi carana ieu rek kumaha. Coba nu dipentana mangrupakeun sasajen. Aneh. Saha sebenarnya Ki Pedang we? Ki Pedang Sambang. Nanti ngerana teh, Ki Pedang Sambang teh. Kunaan, maki jeng beda segala permintaan hana. Ayin kudu ningali iya naon sebenarnya. Reku maaf sebenarnya manehna. Sah sebenarnya jelma manehna jelma jahat atau napi lagi na. Kitu cek Kania Wirat. Kania Wirat harita anu neuteup seukeut ka jauhna. Curilat Kania Wirat anu ngajoreat sanggeus katingali eta pasukan teh. Lain pasukan maksudna ieu abringa teh geus lumayan rada jauh. Kania Wirat anu jejorelatan harita ditukangeunana reg Ki Pedang Sambang harita eureun sapada harita. Tahan. Jiga-jigana ka urang aya mata-mata. Tapi lamun ditingali-tingali, lamun disidik-sidik tur diame-ame ieu mah seungit. Jigana mata-mata ieu teh mangrupakeun wanoja. Anu can kajamah ku manusa.
Kadia wira tarita beri eureun bari hatena nyeblak karena lantaran ngarasa manehanna kapanggi. Seak panonah harita atarapi beungeut oge nyeak pias. Lain sieun lain itu tapi ngarasa aneh, ye jalma bet nyahoeun ka manehanna bet awewe segala rupa. Kadia wira tarita nu panonah neuteup seukeut ka hareup. Kaliwatan celah-celah dang daunan. Ieu jalma teh nandakeun lain jalma sambarangan sabab kania wira teh leuwih ati-ati tur make tenaga atanapi make ilmu hampangraga tangtuna supaya teu kadenge. Memang heuh teu kadenge sanajan kumaha ge ku jalma nu lain mah tapi ku eta jawara anu ngaran pedang sambang eta kania wira teh jelas-jelas kadenge. Pedang sambang hari teu nangtung mancu di datang tunganana gorowok ki pedang sambang hari teu gorowok. Dengan jalma-jalma nu bari nya teu tingrar ringeuh karasa bingung ku pedang sambang. Cik manehna mah daeuna naon tapi naon ku pedang sambang make jeung gogorowokan segala rupa eta kaluar. Hei anjeun anu keur ngumput. Leuwih hade anjeun kaluar nebongkeun diri daripada kaula ngalakukeun hal anu teu diduga ku anjeun. Boru kaluar. Sakali eueun nu nemalan, dua kali ngomong eueun nu nemalan, katilu kali nage eueun nu nemalan. Di pedang sambang hari tanu ngarasa amek karena lantaran memang manehanna omongan teu diwaro ku eta jalma. Sedengkeun kami kania wirat anu sacurilat harita manehanna anu munur ngajauhan eta pitempatan. Sabab teu miharep kudu bantrok jeung eta jalma lain sieun lain keung. Tapi manehanna geus ngarti ieu jalma bakal ngababad naon wae. Lamun sakira-kira bantrok jeung musuh. Kurang ajar. Saha eta jelema aing nyaho. Ayeuna geus loba ngaran. Pedang sambang semeruk aing teh nyaho. Anjeun anu ngaran Jombang Kalalatung. Sing horeng si horeng teh. Eta cenah anu ngaran Jombang Kalalatung. Ari Jombang Kalalatung teh mangrupakeun salah sahiji satria. Jombang Kalalatung hiji satria anu gagah asal ti hiji kerajaan. Eta kerajaan anu ngaranna Aspada. Kerajaan Aspada. Ari Jombang Kalalatung teh anak saurang raja. Anu mana Jombang Kalalatung pernah bogoheun ka Sania Wirat. Ngan hanyakal ku Sania Wirat ditolak secara mentah-mentah. Sebab kalakuan Jombang Kalalatung teh kejam. Nu memang ngabogaan ilmu pedang anu kacida pisan hebatna. Ayeuna Jombang Kalalatung teh adu ganti ngaran. Sebab manehna anu ngalaksanakeun. Ngalalana pikeun neangan hiji jalma anu ngaranna Kania Wirat pernah datang kana ka naon ngaran teh ka Kaputren atanapi lain Kaputren maksudna teh Kania Wirat teh pernah datang ka Kadipatenan tapi nu didatangan anu disungsi teh tela keur eueuh ari pokna teh cenah nyaetana keur balik ka kerajaan nyaetana kerajaan anu dimaksud teh nyaetana kerajaan Layung Wangi anu dipimpin ku Gusti Prabu Sagarbada. Raden Jabang Kalalatung anu antukna. Manehna ngingkig terus hayang papanggih jeung Kania Wirat. Sabab dina pikiran anak Kania Wirat anu entreup terus dina hatena. Papanggih sakali harita manehanana sawaktu kunjungan kerajaan. Hatena nempel ka Kania Wirat anu waktu harita masih kene aya di nagara Layung Wangi encan dijadikeun naon ngaranna teh encan dijadikeun kadipaten. Ari Jambang Kalalatung hiji anak raja di kerajaan kadipaten tadina atanapi di kerajaan
di kerajaan Angsana maksudnya mitra. Jabang Kalalatung teh hiji raja atau napi anak raja di kerajaan Angsana anu dipimpin ku jadi bapana nyatana kerajaan Aspada. Ari kerajaan Aspada teh nu ayeuna nyaetana kerajaan Angsana, asalna nyaetana kerajaan Aspada. Kunaon jadi pindah ngaranna oge pindah kerajaan Aspada teh ayeuna? Sabab kerajaan Aspada anu dipingpin ku karaja nu ku ki raja nyaetana Gusti Prabu Tanakwala. Prabu Tanakwala anu memang kabur teuing ka mana. Anu aya ayeuna kurijirimna hungkul kerajaan tapi ngaranna geus diganti sebab eleh diacak-acak nyaetana ku kerajaan Layung Wangi. Prabu Tanakwala anu ngabogaan ilmu panemu jampe pamake. Tanak pala bener-bener anu lingas nekranan samalah sawaktu arek di atanapi di kepung ku tentara di kerajaan Layung Wangi eta raja Tanakwala teh ngaleungit mitra tapi kakiwari. Memang kerajaanana eleh sabab teu kuat lamun kudu ngadu jejaten jeung hiji raja nyatana Rade atanapi Gusti Prabu Sagarbada. Tanakwala sanajan bisa ngaleungit kumaha oge tetep eleh ku Sagarbada. Anu ilmu panemu jampe pamakena luar biasa hebat. Antukna Tanakwala jeung para keluargana sakabehanna ngaleungit teuing ka mana. Ayeuna Raden Jambang atanapi Raden Jombang Kalalapang atanapi Kalalatung teh geus ganti ngaran nyaetana ku Ki Pedang Sambang sesuai ageman manehanana nyaetana ageman pedang. Tapi hanya akal Ki Pedang Sambang ayeuna geus dikanyahokeun ku Nyimas Putri asal ti Layung Wangi anu nyepeng ka kadipatenan Angsana Nyimas Kaniawirat. Nyimas Kaniawirat anu nangtung mancu dina tangtunganna harita bari ungut-ungutan. Jombang Kalalatung. Bener-bener anjeun jombang. Kejahatan anjeun teureun-eureun ti baheulan bae ka ayeuna. Make jeung menta syarat-syarat sagala rupa. Aing geus ngarti kana tujuan maneh. Hayang mingpin ieu kampung. Ku cara-cara maneh sorangan. Engke lamun geus masyarakatna talu tutut kamanehanna. Biasana Jombang Kalalatang bakal ngayakeun tindakan-tindakan di luar nalar. Cik Nyimas Kaniawirat harita anu geus aya jauh di Jombang Kalalatung. Kunaon Kaniawirat anu memang ninggalkeun Jombang Kalalatung? Supaya Jombang Kalalatung harita nyampeurkeun manehanana. Jombang Kalalatung harita anu nangtung mancu dina tangtunganna sorot panonon gemes amarah nakaranan lantaran manehna geus diintip ku hiji jalma anu teuing dikanyahokeun. Kurang ajar. Saha nu geus wani-wani ngintip ka aing? Curilat harita Jombang Kalalatung anu ngacurilat les cirimna leungit. Sakabeh jalma nu aya di dinya kabeh harita molohok. Anu tadi babarengan jeung Jombang Kalalatung jelas ayeuna merolohok bingung ke Jombang Kalalatung anu leungit ilang tanpa karana di hareupeun manehna pisan. Elmu panemu jampe pamake Jombang Kalalatung teh teu bisa dianggap enteng. Jombang Kalalatung lumpat ka ditu lumpat ka dieu bari gogorowokan hari lantaran ngarasa kesal tur amarahna karana lantaran dirina anu geus kabeunangan ditempo ku batur. Ayeuna Jombang Kalalatung anu ngamuk nguak ngawik ceuk paribasana tangkal anu badag oge ku tanggal ku Jombang Kalalatung hate disikat dibabad.
disesakeun tempat tarapi jalan anu memang kahalangan ku tangkal anu gede atawa leutik na eta runtuh ayeuh sapada harita ku Jombang kalelat. Sedengkeun Nyimas Sania Dewi atawa Sania Wirat anu nangtung mancu dina tangtunganna wanoja anu geulis buukna katebak ku angin dina kaayaan peuting. Harita anu nangtung mancu dina tangtunganna katingali harita Jombang kalelatung anu pleset-pleset bubelesatan kabeletu ka dieu. Anu can sidikeun ieu ka dirina. Jombang kelatung anu nangtung mancuh lantaran ngarasa yen dirinya aya getaran anu memang kacida pisan kuat tur seukeutna kana ati manehanana. Ih, gimana sih kurang ajar teh ieu? Pleset, Jombang kelatung ari teh ngacureulatkeun awakna harita. Nyusul tur nyusud di mana bauna ieu manusa. Barang harita Jombang kalatung ningali tangtungan anu keur nangtung harita curilat harita Jombang kalatung adeukeutan leugedeg nangtung harita di hareupeun hiji wanoja kurang leuwih aya 5 meter. Barang disidik-sidik Jombang kalatung harita ngarasa bingung ngarasa heran lantaran ieu nu disampeurkeun ku dirina teh wanoja anu kriyep aku anu teu wani anu teu kuat bisa nanaon baheulana. Anu matak Jombang kalapung maksudna jelas manehna rek maling ieu wanoja. Lamun lengah, wani ari asup ka istana mah. Sabab lamun asup ka istana artina kudu paadu hareupan jeung papatih ti Layung Wangi. Sajabana raja Layung Wangi anu memang gagah nyatana. Ki Sagar Badal anu geus tangtu we manehna moal mampu ngalawan. Nu tadi na ieu awewe keuyeup apu terek dipaling kitu maksudna. Pikeun balas dendam kana jadi raja nyatana Prabu Sagar Badal. Itu geningan cerita nanti ya. Gitu cerita nanti. Mitra kaum dangu sadaya. Raden Kalalatung atanapi si pedang sambang. Barang ningali beungeut ieu wanoja anu geus teu asing keur dirina harita ngancakakak harita seuri nyakakak. Bangun anu bungah tur bagja nakaranan sabab manehna nyaho. Ieu wanoja anu leuleus apu teh nu teu boga kamampuanna naon. Paling oge bisa na ceuri kungkul baheula sote. Ayeuna Nyimas Kania Wirat teh anu geus dibere ilmu panemu jampe pamake anu diketokeun kudu jadi bapana pikeun dibikeun ka Kania Wirat. Sabab Kania Wirat anu memang rek neangan hiji jajaka anu ngaranna Bayu Lawen. Kirala hiji jajaka anu geus pernah nulungan ka dirina dina waktu kadatangan nyatana hiji raja nyatana Raden Wijaya. Teu nyangka kabal abak teu nyangki urang bakal aya tepungna di dieu geuningan. Disakara-kara los ka kidul los ka kaler los ka wetan los ka kulon teh geuningan nyampak di dieu. Cenahan kitu Jombang kalalak aya naon oke jeung undang-undang kuring sagala rupa masih penasaran ka kuring nya. Sania Wirat harita ngomongna bari leuwih liwer tur dunak dengdek. Atuh pugu we Jombang kalalatung harita bener-bener kepetik atina kabandang ngerasana ku ieu wanoja teteup nagen bega kurecam kereceum nakaranan. Eh harita Nyimas Kania Wirat anu diuk dina jukut bari emok demok sakala rupa.
Pingping nang agelempong katingali sa eutik karita ko ka Jambang Kalalatung. Jambang Kalalatung ningali kanya wirat anu tangtungan model kitu. Aduh, kacida pisan nafsu manehna. Nyimas. Nah, teuing. Jiga-jiga nama urang teh bener jodoh ieu. Akang tos milarian kemana-mana samalah akang oge parantos dongkap ka hiji. Ka kadipatenan angsana teu aya. Teras oge parantos naroskeun di kerajaan. Kagungan tuang rama oge teu aya saurna nuju angkat. Dasar memang urang mah kedah ditakdirkeun jodoh. Nuju naon atuh salira teh di dieu. Kaula teh keur ngalalana. Kaula teh keur anu diteangan. Cekannya wirat pura-pura sesedihan harita manehanna. Kunaon geuningan angkat di karaton? Tebetah kaula di karaton teh. Cekannya wirat harita bari tungkul pura-pura nakaranan tekannya wirat nutang tuna we. Keur Jambang Kalalatung maka cenah pisan percaya na yakin kania wirat keur punung di nagara. Gampang atuh mun kieu mah cenah ceuk pikiranana. Gelis, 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 gelis. Deudeuh, deuy. Daripada lumaku tambuh laku, lumampah tanpa seja, mending keneh ayeuna mah kieu we. Kumaha we pamingiring sareng Kakang? Ngiring ke mana, Kakang? Ngiring ka Kakang. Atanapi milarian tempat pilemburan anu memang aman kanggo urang. Sapertosna di dieu. Nya. Ibaratna di desa ieu, sabab ieu desa teh anu jauh ka ditu tur jauh ka dieu. Jigana cocok tur payus lamun urang ngajalin rumah tangga di ieu bitempatan. Kinten-kinten aya nu mah aya nu kersa. Kapanan salira nu geulis Nyimas Putri anu kersa teh nu gumuling gumulang gumelah. Weh, ih. Kania wirat tina hampir sigah tadi mah sedih tur nalangsa nekeranan ayeuna mah harita cengkat bari imut ngagrenyu. Sedengkeun Jambang Kalalatung harita nu nyambut imut ngagrenyuna kania wirat nu pajarkeun teteh nya meureunan mika cinta tur mika bogoh ka dirina. Ngupuguh mah harita. Kania wirat hayang seuri ku naon anu rupa-rupa anu diomongkeun teh ku nyaetana ku Jambang Kalalatung. Kakang Jambang. Mohon gulis. Kumaha? Nah, kersa sareng Akang. Hapunten anu kasuhun, Kang. Nyimas teu tiasa sesarengan-sareng Akang. Nah ku naon ieu teh make jeung teu kenging teu kersa sesarengan sareng Akang kapan Akang teh kasep? Apa nana Akang teh satria? Margi Nyimas nuju milarian hijiwan pamanggat anu memang kecil bisan gagah tu perkasaana. Ih. Saha nu dipilarian teh? Tantos Akang tos nguping pangintenan. Kana mina bayu lawet. Jadi salira Nyimas teh nuju milarian hiji jajaka anu teu puguh brumukna. Anu teu apal di mana. Teu ngarti kana teu mah wadina. Nyimas, Nyimas. Akang ieu Kakang Jambang Kalalatung anu meka cinta ti kapungkur. Anu meka deudeuh entaran pareureuh. Terus mikanya eueuh sudana anu tangtu we tuh pantes lamun di memore ku Nyimas kawas kitu mah rek dikumahakeun teh Akang kawas kieu mah dirujak atuh Kakang sae pemi dirujak oke di nah geningan bet nyarios kitu gelis Akang mah bener-bener mika cinta amdi ge bener-bener nuju milarian Kakang Bayu Lawen. Nyimas.
Nyimas nuju milarian jalmi anu teu puguh dumukna duka di mana ayana. Ayeuna mah kieu Nyimas kersa ngiring sareng Akang, Akang moal maksa tapi lamun Nyimas ayeuna nolak ka Akang hartina Akang bakal ngalaksanakeun pamaksa mirusak kasalira. Kumaha? Teu serius Kakang beli pada maksa misalnya sama. Ini. Nah, jika nu pasrah. Terus kagok kasong. Terus dia setia sok mana-mana deui. Jangan kedah pasrah we ayeuna mah. Aya bagja kumanjangan. Nah, teu ieu. Hese ningan awe nu model kieu mah bener. Luar biasa ya. Berarti bener. Ajian aing teu nerap mun kieu mah. Nyimas. Kumaha? Ayo nama kieu we Nyimas. Ayo, urang sareng Akang we angkat. Angkat kemana, Kakang? Urang ka padumukan Engal. Ieu kampung teh. Anu siap. Akang ngabantu ka kampung ieu. Anu kedah disiapkeun itu sareng ieu na. Engke urang hirup paduduaan di kampung ieu anu tos disiapkeun bumi na sareng naonna ku tua kampung nu aya di kampung ieu. Urang bakal ngawasa, urang bakal ngabangun tahta kerajaan di ieu kampung. Kunaon make jeung gumujeng sagala geulis siga nu lucu na kadanan. Kecida pisan lucu na Kakang. Lucu na kecida pisan. Kakang, harinya harus memang ku gampil nakaranan. Hayu urang ngabangun kerajaan, hayu urang ngabangun tahta. Tapi dina buktina. Kakang ayeuna ngajak-ngajak ka Nyimas. Sedengkeun kerajaan Kakang. Anu namina kerajaan Aspada, ayeuna tos gantos nemi, nami. Jantan kadipaten. Kadipaten Angsana, Kakang. Kakang wong kita tiasa ngareput teuing geuningan. Ih. Nyimas, teu kenging nyamut-nyamut anu atos. Nuhun. Kumaha Akang bade ngamimpin di nagara? Pami Akang nagaduh nagara anu sanu atos oge ayeuna ngalumpuruk. Samali ayeuna nagara atos digentos nami jantan Angsana. Kerajaan oge tos digantos ayeuna jantan kadipatenan. Di bawah kerajaan Layungwangi, Kang. Nyimas Layung atanapi Nyimas Kania Wirat harita nu antukna lelengakan nagaranan seuri. Sedengkeun Raden Jombang Kalalatung harita amarah amek nagaranan barang ningali Nyimas anu geulis kaos kitu. Nah, ieu mah geuningan siga adu nyeungseurikeun nagaranan katula. Nyimas ulah coba-coba ngahina jeung ngusik kana katentraman kaula. Saha anu ngahina? Saha anu ngusik? Akang kan anu nya datang ka dieu nyalira. Heh. Jambang kalalatu. Ulah diseria saruakeun ka Nya Wirat nu baheula jeung ayeuna. Rek naon anjeun? Ya Wirat ayeuna nu kakarat lak cangkeng teu naek nu tadi na lemah lembut karena komo bari jeung ari mamimitian sakali lalerek teuing sakali sakali sedih. Tapi tetela ayeuna geuningan kana ya Wirat lir ibarat Sriwiti awewe anu memang galak nakra. Urang aja bener-bener isi ka Nya Wirat bener-bener kaing geus ngahini. Yang nyaho sakumah ilmu naka Nya Wirat nu diagulkeun kaos ayeuna ieu. Ka Nya Wirat. Anjeun bener-bener teu ngahargaan ka kula. Anjeun ulah nyesel, anjeun ulah kaduhung. Lamun awak anjeun bubuligiran dina waktu ayeuna. Kira laksanakeun.
Naon kah yang kakang? Sok laksanakeun. Cekan ya wirat hari taru nang tangar imut ngegelinyu menikap manis nakra. Mitra kaum dangu sadaya. Raden Jambang Kalalatung Arita. Anu ngarasa dihina, anu ngarasa dicacampa ku ieu wanoja anu geulis rancunit anu memang tadi narki paling ayeuna kalah ka ngocoblak teu paru. Urang ajarkeun ye wirat. Rasakeun ye. Leungeun harita anu dipetakeun. Sajerelat harita katingali geus cepeng pedang, kania wirat anu ati-ati turuas pada sebab manehna nyaho. Jombang kalatung lain jalma biasa anu tangtuna. Manehna kudu tangtu cerincing pageu kancing sering set pageu ikan. Lamun teu kitu, dirina bakal lebur dina waktu ayeuna. Kania wirat harita anu neuteup seukeut bari imut ngegelenyu. Panjang ngagebay harita anu diriakan katebaku angin. Sedengkeun Jombang Kalalatung harita anu neuteup seukeut kana awakna Kania Wirat dina hatena. Kania Wirat. Hiji putri nu luar biasa endah. Aing kudu bisa ngancurkeun Kania Wirat pikeun balas dendam kana jadi bapana. Prabu. Prabu Sagar Badal. Kudu meunang walesanana. Pelesat harita. Raden Sambang Kalalatung harita anu ngapelesat ini atanapi nyebrut narajang. Pedangna harita anu ngapit ampir-ampiran teka tempo ku pandangan mata biasa. Sedengkeun Kania Wirat anu tita tadi anu nangtung mancu dina tangtungan anu tangtung we nitenan kana gerakan-gerakan musuhna anu memang geus nyaho yen manehanana anu ngabogaan ilmu panemuh jampe pamake nu hebat. Pedang Sambang atanapi Jombang Kalalatung. Dina waktu ayeuna anu geus bener-bener hayang ngawasa sagala rupana. Pedang harita anu lir ibarat haseup we anu ngarah muntal kana awakna nyimas Kania Wirat. Sajurus, dua jurus, tilu jurus, opat jurus nyimas Kania Wirat anu masih kana lingas. Leuwih-leuwih lalir dina waktu harita pedang kadieu anu bisa disingkahan sanajan eta pedang sakumaha gancangna awak Kania Wirat anu tetep gancang. Harita Jombang Kalalatung anu eureun sapanehna ngarasa heran tur aneh. Tetela ieu wanoja anu manah baheula disebutkeun leuleus keuyeup. Keuyeup apu anu teu bisa tarung, teu bisa naon, bisa na ceurik. Ayeuna anu ngabogaan ilmu panemu jempe pemake anu hebat nakeranan. Anu tangtu. Manehanana anu teu bisa moal bisa ngelehkeun kitu wae. Sebab kekuatan turu kamampuan nyimas Kania Wirat teh lain edel-edel hebat nakeranan. Kunaon eureun Kakang? Ayo. Teruskeun deui. Kania Wirat harita bari curugna duuk katekeun. Atuh puguh we nu tumambana harita ka Jambang Kalalatung amarah anu kacida bisa ngagolakna dina hatena asa dihina tu dicacampah ku ieu wanoja anu ngaranna Kania Wirat. Urang ajar Kania Wirat wani-wani nyacampah ka aing. Yeah. Bleusat harita. Pedang anu ting ceriut ka denge harita meulit ka oyag tatangkalan nu sabudeureunana harita oyag. Bulu atanapi daun-daunna dewe kamarurag sabada harita ku kibasna eta pedang anu gagasak. Kania Wirat anu anger-angeran manehanna anu tibah cungcat cingcet we harita nuncan hayang ieu nyerang ngahaja ngahayang nguji kamampuan eta pedang teh kawas kumaha hebatna.
Tapi geus tabobara jurus leuwih ti 8 jurus anu memang geus dilakukeun ku dua atanapi ku Jombang Kalalatung. Kan nya wirat anu memang masih kene linggas encan katoel seutik oge ku pedang. Boro-boro nepikakeun ka cacat jeung itu mah hayang naranjangan make pedang, tapi weh ayeuna. Kan nya wirat lain jalma sambarangan dina waktu hari itu. Kurang ajar, bener-bener kan nya wirat hebat na keranan. Di mana manehna guguru salama ieu? Kan nya wirat. Tetela. Anjeun teh kacida pisan hebat. 8 jurus kula can bisa ngelehkeun anjeun. Tapi lain hantina kula bebora. Yeh, kan nya wirat. Ula anu mang taun-taun ulin dina pedang, kabogaan jurus-jurus pedang anu can pernah lagrag di medan laga. Ayeuna jujur kula ngarasa heran ku anjeun anu ngabogaan ilmu panamuh jampe pamakin hebat bisa nyingkahan panarajang pedang kaula. Lalu mau omong Jambang Kalalatung, Kang Jambang Kalalatung anu kasep, ayo ulah seueur calik. Cek kan nya wirat harita. Kan nya wirat harita anu katingali imut umat-imut ngabelenyuna karana matak pi amekeunna karana ke Jambang Kalalatung geus mah heueuh teu meunang-meunang katurug-turug. Kan nya wirat anu umat imut kawas kitu beuki we amarahna muncak harita. Belesat deui we harita ngabelesat. Maksudna rek nyubak nyabik kana awakna kan nya wirat harita. Keukeuh dina pikiranana yen manehanna nu hayang ngarang sadan pakaian kan nya wirat kutungtung pedangna puas meureunan keur dirina kitu ceuk pikirna. Belesat harita pedang anu ting cariut nakaranan anu ngajadikeun kan nya wirat oge rada kawalahan tapi da sanajan rada kawalahan tangtuna we kan nya wirat gagunakeun katenanganna lamun téh mah nya lamun téh tenang mah wae eta pedang téh geus kudu nyangsang dina awakna. Kan nya wirat harita nu mundur ngangseg diangseg terus ku make pedang harita bret katingali kan nya wirat pelebah dadana harita rampung bahan anu memang naon téh ngaranana téh baju kabayana. Cek si eta harita seureun bae kana lengah kana keranan lantaran ngarasa atos sedengkeun ka dia wirat oge sarua nu seuri harita sebab manehna kur ngalengah kur beunang hungkul bahana tapi henteu jeung kulitna bajuna oge henteu ngaruh kur tiba sobek saeutik we hungkul tiba bolong hungkul kana wirat henteu nepi ka ngabolek lama komo henteu kur tungtung na hungkul kasikat beureunan sedengkeun harita eta satria anu ngaran Jombang Kalalatung beuki amek wae barang ningali kan nya wirat anu kalah lelengakan seuri. Kurang ajar kan nya wirat. Hiap, blesak deui harita. Dua jago harita awewe jeung lalaki anu perang campuh nakeranan. Tapi ka kenting blesat ting blesut nakar kadenge. Tatangkalan harita nu katingali ayeuh nakaran nu gede nu leutik harita tumbang sapada harita lantaran kasabet ku pedang anu memang diamuk ku ieu jajaka anu ngaran Jombang Kalalatung. Jombang Kalalatung harita geus ngametrukeun ilmu panemu jampe pamakena tapi tetep kan nya wirat anu memang hebat. Sedengkeun kan nya wirat harita nu nangtung mancuh dina tangtunganna gerakanana harita anu katingali leungeunna gageter. Jombang Kalalatung anu neuteup seukeut rek naon anu dilakukeun harita. Encan kanyahoan. Jombang Kalalatung harita anu neuteup seukeut kan nya wirat harita anu katingali mereumkeun panona. Balang harita peureum panona Jombang Kalalatung gura giru luncat nu maksudna rek nyabet kana pelebah awakna kan nya wirat ngarang sadan keukeuh awakna tapi harita barang kan nya wirat ngagibrigeun awakna Jombang Kalalatung sajengkal tina awakna kan nya wirat harita jengkang munur ka tukang aya kurang leuwih aya kana 5 meterna kubrak. Jombang Kalalatung hari tengah kubrak ke bawah ku tanagana sorangan ke bulat tukang. Dir ibarat ayat tanaga rosa anu memang dorongkin kena awak manahana. Jombang Kalalatung semengir. Sebab kerasa awakna meni asa perih nakaranan. Kurang ajar kan ya wirat. Cuk Jombang Kalalatung hari ta. Perinjak rantadana nukar sesek nakaranan.
kunaon atuh make jeung maksa sagala rupa geus teu wani mah. Balik kitu. Geus teu wani mah balik. Cekannya wirat beuki we amak harita jabang kalalatung pir aku teuing kudu ditah balik ku jelema kawas kieu. Jabang kalalatung ngakibrikeun awakna harita dak dumadak harita jabang kalalatung anu memang sehat walafiat deui. Sabrutin rajang teu seubeuh-seubeuh ka Kania Wirat. Sedengkeun ka Kania Wirat harita oge manehna anu sarua aya di mana rajang ka Jembang Kalalatung. Plesut plesut harita awakna Kania Wirat alir ibarat alap-alap anu nyamer ka manuk-manuk anu rek siap dihakana ku manehna. Jombang Kalalatung harita rubah sabab harita leungeun Kania Wirat anu nyelodor nu maksudna rek ngepet kana pelebadada manehna. Jombang Kalalatung geura giru harita mundur ka tukang bari metakeun pedangna. Cleek Kania Wirat harita anu cicing di ratungtung pedang. Sedangkan kan Jombang Kalalatung hari itu membalikkan pedang anu maksudna rek pake nyikat awakna anu pake neunteu tapi aneh Kania Wirat anu muntel dina pedangna harita pedang milu kaluhur Kania Wirat anu ngeceulit ka handap harita siga kolecer tungtungna maka Kania Wirat Jombang Kalalatung kawalahan dina waktu harita Kania Wirat ningali kelemahan Jombang Kalalatung anu leungeun ngangkat kaluhur harita sabab keur nyekelan pedang teh cukuna Kania Wirat harita anu ngajejeg kana pelemah iga burungna Jombang Kalalatung dina waktu harita hiuh cebrot sakali deui Kania Wirat harita ngahajarkeun babadadana make leungeun anu belah katuhuna didorongkeun make tenaga lapisan hiuh cebrot Jombang Kalalatung kebangkieung ka tukang gedebut Jombang Kalalatung harita gedebut sakitu kemampuan anjeun Jombang Kalalatung guru jeuli anjeun lamun hayang ngalakeun kaula. Belesat. Nyimas Kania Wirat harita anu belesat ini ninggalkeun eta pitempatan Jombang Kalalatung harita anu sumengir. Nahan dadana anu karasa sesek. Lai. Getih anu memang seger keluar tina pelebah. Sela-sela bibirna belah kenca. Jombang Kalalatung anu bener-bener kawalahan, bener-bener eleh dina sagala rupana ku Kania Wirat. Kurang ajar. Kania Wirat, awas Kania Wirat, aing kudu balas dendam. Kubrak Jombang Kalalatung harita anu kagubrak deui saterusna cengkat deui kitu jeung kitu Jombang Kalalatung harita init kabulak kulon. Sedengkeun Kania Wirat harita anu memang manehanana koplesat jauh teuing kamana. Sanggeus nepi ka salasaya hiji tempat Kania Wirat harita rek eureun awakna anu nangtung mancu dina tangtunganna lir ibarat Nyimas putri anu keur neangan mangsa dina waktu harita Jombang atanapi Kania Wirat harita inget ka Jombang Kalalatung sarengeh seuri Jombang Kalalatung masih kana panasaran ka aing pasti anjeunna manehna keur nandangan kenyeri. Pasti anjeunna bakal balas dendam. Jombang Kalalatung didagoan ku aing. Kania Wirat harita. Untung Kania Wirat teu boga niat hayang mateni, untung Kania Wirat teu boga niat hayang maragatkeun nyawana Jombang Kalalatung dina waktu hari. Kania Wirat anu nangtung mancun wantukna lantaran ngarasa tiris nakaranan belesat Kania Wirat anu ngabelesat nuju ka salah sahiji pilemburan anu paling deukeut di atas tempatan. Sanggeus Jombang Kalalatung anu tumbang dina leungeunna Kania Wirat. Kania Wirat ayeuna nu geus aya di hiji tempat nu mana eta tempat teh merupakeun salah sahiji kampung. Anjing anu ngagogong tur babaung di eta kampung teh mentakeungna karanan karasa. Kania Wirat anu asup mimiti ka jero kampung anu tiis teu sepi nakaranan imah-imah panggung anu deret karana. Sasakapeung kadenge aya budak anu seueur anu ceurik beureunan ngulisik. Dikepokan kana jadi inu. Ieu nandakeun kampung teh anu mangkana. Kania Wirat harita rek eureun di salah sahiji tempat. Eta tempat teh marupakeun parapatan. Urat reret ayaan anu geus dedek ka subuh tangtuna sabab geus katingali cerengcang tihangna di belah wetan ek Kania Wirat tadi diuk di salah sahiji bangunan anu mana eta bangunan teh mangrupakeun meureunan ya pos lah
pos keamanan jika nak. Anu geus eueuh jelema anda beureun geus balik da geus subuh. Kan ieu wirat harita nu diuk bari nyarane. Sukuna anu ngajugur harita ditangkep lantaran ngarasa tiris nakaranan. Antukna kan ieu wirat oge harita meureumkeun panon awe di dinya. Dekung sirila harita hibarna panon poe di belah wetan geus nyombon corong nakaranan. Samalah kan ieu wirat oge harita tongongna anu keur nyarane teh anu nukangan. Kana panon poe geus kasorot kulisik kan ieu wirat anu tadina sare atanapi nyarane teh ayeuna memang geus morongkol ngaguling. Mantak kuatir sabener mah kan ieu wirat teh. Tapi memang kitu kanyataan anak-anak raja anu keur ngalalana geus tangtu we bakal naon we ka sorang. Kan ieu wirat harita nu warejat hudang. Saterusna kan ieu wirat harita leumpang neangan cai maksudna mah. Kabeneran aya cai pancuran. Kan ieu wirat harita nu rutareun ka kencang ka katuhu. Eta sisi pancuran teh katingali aya babatuan. Kan ieu wirat henteu ari mani mah ngan padanya kitu we bebersih itu jeung ieuna ngumah kana awakna anu memang bisa dikumah. Sanggeus kitu kan ieu wirat anu jangkung leutik tur geulis harita ini teh ningalkeun eta pitempatan. Leumpang teu gagancangan lalaunan we biasa bari urat teh ka kencang ka katuhu sugan jeung sugan aya nu dagang. Buka beneran memang isuk-isuk teh aya nu dagang katingali sabangsaning nu dagang. Tahareun we anu jang urang-urang dinya nu tangtuna sok barang beuli meureunna. Sampurasun cekannya wirat harita. Rampes kadenge harita bapa-bapa nu nemalan nu boga warung tangtuna. Kan ieu wirat harita nu manggut nu saterusna harita gek dieu. Pade sarapan naon geulis? Manawi nyonong sangu pade dieu. Oh, aya mah aya tapi da teu acan ayana naon atuh geulis aya sangu mah haneut. Teu sabios mah, pan ieu aya gorengan-gorengan panginteunan. Oh, atuh adik kitu nyamang. Keantosan sakedap atuh geulis. Cek bapa-bapa harita meni sopan tur ajrih na karanan. Tegung sirila bapa-bapa da nyokot piring harita bari mawa sangu na memang sapiring. Sakieu cekap geulis. Cekap pah. Cek nya wirat harita song eta sangu dibikeun anu eueuna naon teh. Kur tibah aya sambal meureun. Ieu sambalna atuh bade ieu. Mangapa? Anak raja di dinya mah kapaksa kudu dahar jeung naon we nu aya, naon we nu kasorang, naon we nu kapak. Kitu mah lapar. Kan ieu wirat antukna dahar harita jeung gorengan anu aya di dinya. Merupakeun biasa we nepi ka tiba heula nepi ka ayeuna geuna bala-bala mah aya mitra. Ciri khas eta mah. Cecelebekan we kan ieu wirat buka lapar manehanna. Geus aya kana dua poena teu mangi sangu. Naon we di saparan-paran dahar aya lalab-lalaban naon teh paling oge. Ayeuna mangi sangu datang cenah we. Manehanna meni was-was-was-was. Pada angkat ka mana tuh ieu teh geulis? Di teu jamin nuju lalana bugu pa. Nuju ayeuna di pilarian. Oh, saha tuh kintan-kintan anu jadi pilarian ku nu geulis teh ieu teh? Apa terang kana mina bayu lawen. Oh, bayu lawen mah atuh tangtos we terang nya kitu ari ari pameunteuna mah sareng tangtunganna bapa oge teu terang tapi ayeuna mina mah atuh seungit di mana-mana kapanan. Eta teh saha kitu? Eta teh wargi bapa. Oh, wargi. Manawi atuh sareng manawa ka mana kitu? Uping aya di mana kitu? Ke samingon anu kalangkung mah aya di desa palidinya tah namina teh desa Setian. Desa Saktian. Oh, di desa Saktian didinya aya samali anjeunna teh nya eta kantos tarung sareng raja sihir didinya. Oh. Terus kinten-kinten ka mana ya, Pak? Aduh. Pamitras kintan-kintan kamana-mana bapak tang tuwe terang pengintanan geulis aduh hapunten pisan. Tapi sakaterang bapak sarwarta anu memang katampi ku bapak mamet nyaetan anjeunna teh saurna
nuju ngajug-jug ka Gunung Haneuar. Ke Gunung Haneuar? Ke Gunung Haneuar? Pamit dia ke paling mana, Bapak? Ke paling wetan, gelis. Gunung Haneuar teras ke paling wetan. Pamit Gunung Haneuar, pamit dia tapi... Ya, bisa disebatkan pamit dia menyaka cira pisan tebih, nah atuh. Duka sabaraha. Dinten duka sabaraha. Waktos namangan nu jelas mah tebih itu. Kan ya wira tengah ulang tapi manehna menang pencerahan manehna. Hartina manehna kudu nunjuk ke belah wetan nya eta ka Gunung Haneuar. Sabab paingan cek bapakna maneh kudu init ke belah wetan we. Ngajug-jug ke salah sahiji hiji gunung anu teu dibejakeun gunung naon. Beureunan ieu Gunung Haneuar teh ya beureunan kitu. Antukna antukna kania wirat. Sanggeus mayar pamitan hari tadi teuteup ku bapak-bapak. Anu boga warung. Samalah ayana geus tuluy mah harita katingali aya ngadara datang ka dinya beri sakalian neuteup we ka kania wirat anu geus keburu ngaleos dina waktu. Sanggeus kania wirat ngarasa eueuh nu ningalikeun kan motolkeun inung cukup belesat kania wirat hari tengah belesat ini ningalkeun eta pitempatan nuju ka belah wetan awak anu belesat. Bukan nama aing kudu nuju ke Gunung Haneuar. Aing kudu bapangi. Yang bayu lawet. Aing cana wawu, cana apa ka bayu lawet tapi ku naon. Bayu lawet teket asa. Aing dina pikiran aing. Bayu lawet, bayu lawet. Kemana lanjut ayeuna? Cekan ya wirat, harita bari tetap lompat hatena lah terus nyorwet.